Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi wassalatu wassalamu ala Muhammadin Sayyidil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum ahlul sidq wal wafa amma ba'du. فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الليل فتهجد به نافلة لك البيت وقال حبيبنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من صلى في الليل وأحسن الصلاة أكرمه الله تعالى بتسعة أشياء المكرمون فرع علم العلماء فرع كيهي فرع أساتذة أنقسم قرين بمريك وبالخصوص كيهي كيهي ستنبت aparatur pemerintah sipil militer lukusin kurin dipakai kehormat hadirin jamaah isro mi'raj dan lukusin kurin dipakai kecinta kebir khusus seluruh jajaran panitia sekumna mudah-mudahan urang sadayana timul yakin ku Allah subhanahu wa ta'ala langkung tipayun sadayana puji kagungan zat anu hiji zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati salawat katut salam urang limpahkan kapanutan alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu alhamdulillah dina peuting keluarga masyarakat kampung dirayakin hari atau bulan anu sangat bersejarah bagi perjalanan Islam hingga naik peristiwa Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan dengan acara seperti ini urang tambah-tambah keimanan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ternyata ye kampung hanya ngaranna jungkel, ngaranna doang jungkel. Ari jelema nama hudang. Hudang-hudang luhurna, hudang handapna. Sehat tapi mudah-mudahan orang kabehan dipakai karito ku Allah subhanahu wa ta'ala.
Simkuring tetinggi hanya riksa anak kadar nyaritakin bahwa dua makhluk Allah nungaran berang jin beting obrol. Berang nanya ke beting, hebatan lain kada daripada siapa? Terputing wih, hebatan lain itu daripada siapa? Akhirnya beranjang beting, pak adu-adu omong. Cak berang hebatan berang, cak puting hebatan puting. Cak peting lamun memang hebatan siarang, naon cirina? Cak berang. Tiberang mah jelema hararudang wabeh. Udang apa? Nu boga motor naik motor, nu boga mobil naik mobil. Nu usaha arusaha kabeh kuyantak salam dunia itu beurang. Tukang dahar dahar, tukang minum minum, jeung lain eta doang. Binatang binatang geus tibeurang mah dalalahan. Nu ngagan jukut embe sapi kuda kebo gajah kan butuh gajah gajah ngambil lah rambut kabeh barantahan kabeh hararudang sedengkeun ari ti peuting nes. Kita penting tumpul di omongan kuberang. Ji, cak penting dia. Ti penting kilopa. Cek manihna bobogohan kana. Nanjang. Reka parawan, reka rangga, ngenahna malah semakin penting semakin oh, cak penting kan ih, cak urat atau etamu maksiat maksiat ayo meteresap ke maksiat pokoknya cak urat penting menjelma hs, papa perhatikan hs. Maka berang sidak doh kan kurang cilok hehes kurang rajeng hehes kurang jungkel hehes wabuh hehes ih barang berang ke sidak ayo jelemah begadang ke cekutin itu hehes itu hehes kemungkinan hehes betinggi berang kita nu begadang jelema ta aing. Jelema lah. Bagi harepan nasi goreng jelema nage. Cak penting teh sakabehna jelema ti penting teh. Pokona tuh aya. Aya aya nu hudang ti penting ge. Barang berang, berang datang di sidak ku penting. Tuh cak berang wabeh jelema hararudang. Saya nuker puting begadang. Ah, ini jelema begadang nggak bingungkan begang di puting. Gara-gara jelema begadang beranjak puting pasia. Cak berang desa kabeh peting desa kabeh berang jelema udang horenganan cak peting desa kabeh peting jelema hees horenganan ternyata ayah jelema itu tukang begadang nah iya besin ayah tukang begadang jadi ini tukang masih akan berang di peting
ngaributkeun beurangkeun beuteung. Ya Allah ya Rabbi, akhirna berang jeung peting sasaduh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cak berang saha Gusti pangmoniskeun hebatan berang atau peting? Cak peting sarua hebatan berang atau peting? Maka dijawablah ku Gusti Allah melalui Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Allah ngalempangkeun hambana di peuting. Menuju Allah teh di peuting, berangkat ka Allah teh di peuting, ngadeukeutkeun ka Allah teh di peuting. Ternyata hebatan geuning peuting daripada dunia. Curi urang. Eleh. Sedih amat gue di urang. Gusti, lain gitu atuh maksudna dipeting ngadoana diberang usahana dipeting mentana diberang pencarina engke bakal saimbang antara berang kejeng peting gitu. Bila hadirin jamaah rahimakumullah, Kanjeng Nabi nyarioskeun di umat kula bakal aya 5 perkara nu bakal terjadi ka umat kula. Hiji, lamun dagang sok bangkrut. Mun dagang sok bangkrut. Ayeuna. Ustaz bangkrut. Alhamdulillah kula tadi diantar ku Bapak Haji ya. Bapak Haji Serbaguna. Nyana mah bisa bae lain gedung doang geus Serbaguna. Nyana lagi jelema kisah Serbaguna. Kula mah ngabejaan bagi urang deureuh Serbaguna. Bisi urang di aya hajat ceramah bisa. Bisi rek hajat kori bisa. Bisi rek hajat mamaca bisa. Besi ndak hajat Allah memuji kotak bisa. Besi Allah wali bisa. Bapak Tuhan Haji Bendi sebetulnya kurang ada apa sih Bapak Tuhan Haji Bendi. Allah Haji Bendi ayah nyantar. Yalah hadirin jamaah rahimakumullah, hiji di umat kula di bakalna jelema-jelema nu arusaha teh teu daekeun langgeng. Teu daekeun langgeng, mimiti naik, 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 terus maju, maju, maju. Warungna pinuh, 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 pinuh. Nu tani, nu tani, subur, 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 subur. Anak muda bobogohan bobogohan bobogat mesra bobogohan tebelkeun pun. Hayu. Lamantak halal di dieu bangsa anak muda rombongan teu boga bebene. Jangan boga bebene mah teh hayang di dieu. Iya bangsa loba rombongan jomblo. Bakal kitu bae cenah di umat kula mah. Ayeuna jelema geus rumah tangga. Ker pertama rumah tangga mah mesah, bemes. Ngobrol lagi dijelaskan banget takut salat, salat lagi dijelaskan banget takut pemajikan. Boga anak hiji mesra keneh, boga anak dua mesra keneh. Coba geus dibatikeun anak opat, lima, genep ngobrol ke jeung salaki sering bajelegeun bakal ngomong salaki. Nah, sanes lain. Sarua keneh pamajikan geus. Pamajikan di ngobrol ke jeung salaki tanya ka ibu-ibu nu boga anak opat, lima, genep nyeuleuh salaki teh semek. Urang buktikeun ka urang jungkel nu rumah tangga jeung salaki boga anak genep 7-8 perhatikeun apakah sering ngobrol pajile-jile beungeut kieu. Oh,
Apakah pernah ayah lalir di datarang salaki diusap ku pamajikan? Lagi digosok ku tisu besina ayah ku kotor ulut syukur ulut syukur lalu. Lain gitu pan gesboga anak lima genep pak. Ayah lalir di datarang salaki nyokot sapu. Jabrak. Biakin bobo. Urang usaha gawe di pabrik bos ini dinama resep tebal-tebal ila hadirin jamaah rahimakumullah bakal ayat 5 perkara naon atau iya ubarnya urang supaya ulah kena penyakit tersebut. Cekanjeng Nabi man sholat illail wa ahsana sholat sahajal ma'anu sholat ibadin bagusin sholatna akramahullahu ta'ala bibis'ati asyafikus di Allah bakal dimuliakan 5 perkara hiji bakal dijauhkan tina sadaya pancabahaya kahirupan di dunia. Orang boga usaha leletikan hayang terus langgeng abadi maju mimpi luhur sholat Allah usalli sunatan warung maju Allah orang ayeuna boga sawah supaya hasilnya terus-terusan bagus sholat kekancing lagi tadi usali sunatan rakaat ini Allah bari ruku bari sujud lebah sujud ingatkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kertekin di hati Gusti mudah-mudahan sawah kula panen bagus. Aina jelema anu rumah tangga. Warikan kuari. Anti unggal poe nu datang aya kula. Datang ka beusan. Waalaikumsalam. Enam teh jerik. Enam teh jerik. Salaki cina menang gusuran. Ih. Atau alhamdulillah salaki menang gusuran. Kayak gitu. Enam teh jerik. Barang menang gusuran beli mobil Honda Judge. Laju mawa si Eta kini terbalik-balik ke saya seminggu mah. Ah, iya cek kanjeng Nabi di bele sampai ke kanjeng Nabi mun urang rumah tangga salaki hayang tetap sayang kada jadi pamajikan. Pamajikan tetap sayang kada jadi salaki. Lobana mah lobana sebenarnya mah nu kajadian ka kula mah salaki geus teu pake kasayang ku pamajikan. Lobana mah kitu. Ai setelah ku kula dipikir-pikirna mah ya memang salah salaki. Ari awak hayang disayang, ari mere duit tilu. Bapak sahayang di AAA hayang di akan atang belikan baju wajib pilo pan baju tenaren sabuah dedek bulan sekali disalin pemajikan ke baju jang ondangana baju jang heesna baju jang ulina baju jang sagaldalana sok itu orang jingkul pemajikan asafillah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Cak Kanjeng Nabi, lamun rumah tangga hayang kekal, hayang abadi, hayang silih sayang, hayang harmonis, salat dipenting. Allahu Akbar. Allah kita robbi mudah-mudahan salat kita kuna pas kotak ibu terdiri nanti hamil. Baiklah hadirin jamaah rahimakumullah. Panca bahaya di dunia itu lain seetik. Ulang gua lempang keluar tipe-tipe gula gagama.
katanya ada gang motor. Gang badin sama jana. Panca bahaya di pas itu teh. Mudah-mudahan bapak-bapak aparat negara mudah-mudahan bisa segera menyelesaikan masalah tersebut. Amin ya Allah rabbal alamin, supaya negara orang tetap kondusif, daerah orang tetap kondusif, aman sagalana, lembang tibeting aman, lembang tiberang aman, pokoknya negara Indonesia mah kuskobuja di alam dunia pang aman, amanah negara adalah Indonesia. Betul? Betul? Pang aman, amanah sadunia adalah Indonesia. Atau itu kira-kira Indonesia mah keur perang aja. Betul? Ke pandemi itu am alhamdulillahirobbil alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, yesin hade panca-panca bahaya ca Kanjeng Nabi bakal loba panca-panca bahaya ka umat pula teh bakal loba anu sangat luar biasa, baik panca bahaya zahir maupun panca bahaya batin. Mungkin suatu saat di umat kula bakal loba lalaki-lalaki teras sekali. Namun dibilangnya bakal hanya di awe-awe teras sekali jadi lalaki. Mending kos itu di umat kula bakal loba terjadi jelma tiba-tiba sekonyong-konyong terpisah rumah tangganya. Sekonyong-konyong bisa cinta kuari geus eueuh ngaran cinta. Betul barelama ngaran bobogohan teh ya Allah ya Rabbi. Lamun bikang geus ngomongkeun bobo ka lalaki, lalaki geus ngomongkeun bobo ka bikang, datang motor Supri mal loba. Datang motor NMAX mual lomba. Datang mobil Pajero. Datang Honda Jazz mual lomba. Coba kuari jajal awe kuari, ya Allah ya Rabbi. Ngomong aku cinta padamu, aku sayang padamu. Isuk pagi to aya nu make Pajero. Selamat tinggal sih. Panjang bahaya. Geus mulai langit kuari cinta-cinta teh geus mulai langit. Iki dicaritakeun ku Kanjeng Nabi. Mantakan ka Kanjeng Nabi, bila mana anjeun ngalaman hal seperti kos kitu, balikeun ka Gusti Allah, salat tibeting Allah. Sami Allahu liman hamidah, minta astina Gusti. Allahu Akbar. Nah, man shalah fil lail sahajal ma anu salat penting wa ahsanu salat, dibaguskeun kumanehna salatna, khusukeun urang boga warung boyah salat. Urang boga sawah, nah asrang ku beuri salat. Allahu Akbar. Bila sholatnya doa Gusti, mudah-mudahan tempurin alamnya dari kuara itu Gusti. Panca bahaya. Urang boga nanti panca bahaya lah. Boga panca bahaya di udak-udak hutang. Hutang lagi tereng-tereng. Isuk assalamualaikum, burang assalamualaikum, beting assalamualaikum, can rajanan lah. Kumahnya carana di udang-udang hutang bayar. Jangan bayar lah. Salat dibikin Allahu Akbar. Terus salatnya doa ya Allah ya Rabbi kula gede hutang. Cak malaikat itu tinggal rahasia. Di mana waya Gusti Maha Sugi masa galagalana dunia kabeh langit kabeh boga Gusti kabeh boga Gusti. Pokok nama pula mah teu ngarti lah kan Gusti yang pangbayakeun hutang pula. Gusti Allah emang sifat gitu. Iyalah hadirin jamaah rahimakumullah, tetap kurang kembalikan ke Allah. Sholat ibadah.
Hiji. Kedua. Kanjeng Nabi menjadi akhir zaman. Umat kula tik kiai kiai na bakal dipercaya. Kiai kiai na bakal dipercaya. Ngomongkan haram sahak kubat-kubatna. Ini haram. Itu haram. Iya temenan. Itu temenan. Tapi jelema tadi dengar ya. Ya baik. Ya kurang bersama. Ngomongkan halal, iya halal, itu halal, iya menang, itu menang. Tapi jelema tidak percaya. Nyaritakan rukun wudu dulu sadayana bahwa rukun wudu ayat genep hiji anu dua anu tilu anu jelema lain ngadayakeun ilah jahit zaman bakal seperti kos gitu. Nah dia penyakit nah kok seperti kos gitu kok Kanjeng Nabi cirikan banyak mohon aja jelema pemuka-pemuka agama tapi heran tidak ikan didengarkan ku jeli masyarakat nah tidak ikan didengarkan ku juri santri nah tidak ikan didengarkan ku keluarga nah iya gigi kurang wabidan laili fatahajat dihina bila takala kurang berdiskusi dengan Gusti Allah melalui sholat nah ilah hadirin jamaah rahimakumullah kuari urang ngahadepan zaman seperti koskir penurunan-penurunan kualitas berbagai macam-macam kualitas pemerintah menurun kualitasnya kiai menurun kualitasnya apa segala menurun karena naon kurang berdiskusi ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala melalui sholat itu karena engke diobat kula bakalna jelema harudan tipetin tapi di sholat ayah hudang tipetin tes siaran champion hudangnya tipetin tes Juventus Andita Manchester United Andi Chess Indonesia Erico Thailand Thailand ila hadirin jamaah rahimakumullah dua kumaha atuh carana cek Kanjeng Nabi man sholat fil lail balikeun ka sholat penting Allahu akbar dua ketilu nu bakal terjadi di umat kula nu bakal terjadi di umat kula hiji awewehna bakal matre awewehna bakal matre bakal tersekan susah yang manggil susah kan untuk bila sepenuhnya naon besok na ulang daun yang susah mengerti rokok pasti dia motor orang bakal biak bensin jadi jem malu tanyalah hadirin jamaah rahimakumullah di akhir zaman ke bakalah umat pula awewe nah tersep kanu susah sanajan manihna berilmu sanajan manihna beragama mungkin di akhir zaman deh lalaki nanti bakal seperti kos itu guys tentrem jempa majikan anak mungkin bakal resep baik kamu ningali mudeno ini ciri-ciri lalaki akhir lamun orang boga pamajikan geus tentrem di jeung manehna tiba-tiba aya awewe geuli salaki urang nyeul tak eta salaki urang adalah salaki akhir zaman salaki ciri-ciri kiamat tak asana di dia lolobana lalaki ciri-ciri kiamat bagaimana sahabat mas sahabat sahabat
nunggis baroga pemajikan lamun ayah awal lewat senajan mangena dagang dagang korma dagang apel dirinya ayah awal ngalada ayah awal belanja lamun awalnya katinya lilinnya maka sahabat bakal ngaluarkan kayu. Warik tukang warung ayo nubulis lain pakai kayu diusahapan lagi nah iya ciri-ciri ke akhir zaman seperti kos iya ciri jamaah rahimahku Allah mungkin di akhir zaman awewit bakal resep kanu sugih sanajan hampo sanajan nusugi tersebut adalah orang-orang bloon orang-orang nu jauh di agama lalaki lagi bakal seperti kos kita kumaha atau cara mengatasina cara mengatasina kembalikan ke Allah subhanahu wa ta'ala sholat tiba itulah hadirin jamaah rahimakumullah iya orang penting iya kabeh kumpul di dia di nararaga ngayakin hiji perayaan anu sangat luar biasa yakni Isra wal Mi'raj kanjeng Nabi perjalanan Isra wal Mi'raj datang ke Sidratil Muntaha datang ke Rabb datang ke Mustawa sehingga bertemu ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah ngabayangkin pertemuan di luhur pertemuan di hadap ulah ngabayangkin jeung sababarahanna nu sababarahanna tanggal sababarahanna pertemuan kanjeng Nabi ka jeung Gusti Allah pertemuan anu make ilmu zahiyah itulah lain pertemuan anu biasa hadirin jamaah rahimakumullah di antara pengalaman kanjeng Nabi dina waktu Isra wal Mi'raj ayo jelema diuk baik di sisi jembatan Siratal Mustaqim diuk cek malaikat ditanya gimana mak nyungkol boleh nyebrang aku cek itu jelema ngomongin tukul lagi lamun jembatan gede manggisnya jom kita dimang desa pengalaman ku lagi waktu di dunia jembatan malain kusir gede dicor sisi naya kegangan para binya kelak kusir malain jembatan iya cak malaikat iya jembatan deh iya malaikat kurang pengalaman jembatan malain kos iya hiji jembatan merata teguh ayah gagalangan supaya budak letik bisa lewat budak kolot bisa lewat Allah lamun jalan raya mas supaya motor bisa lewat truk bisa lewat penonton bisa lewat itu namanya jembatan ari gagal wah gagalangan di kos kima di kami mah di lembur kami di dunia lain jembatan maktakan kulak kia kuali ditanyakan mana jembatan anu dijanjikan di Al-Quran Al-Karim ihdina syiratal mustaqim mana jembatan tersebut kulak nukut iya malah jembatan kos kima cek malaikat kia jembatan nabi kulan memantak yuk bagi dia kita diniangan jembatan des kakela kakaler kakidul kakencah kakatuh niangan jembatan teka panggi ari iya malayun jembatan pas iya pikir ke kibay mam pokoknya mamang salilah di dia tendirat nyebrang terbisa nyebrang di dia salilah nak mamang mau ke sorga ini kekina musa sorga mah gampang
urusan sorga mau gampang, indek ka sorga, indek tedek, buktikan mana jembatan tersebut. Anda mesti bertanggung jawab dong. Bapak lagi malah jembatan. Kanjeng Nabi ngomongkan di akhirat bakal ada jembatan. Al-Quran ngomongkan di akhirat bakal ada jembatan. Habis ngomongkan bakal ada jembatan. Cek malaikat. Pan Nabi siapa ngomongkan jembatan letik. Iya. Ih. Pokoknya ulama tenadi di jembatan letik. Pokoknya di akhirat ada jembatan besar itu. Pan Nabi ngomongkan jembatan letik. Ulama tenadi di situ. Kurang siap terdengi. Atau tidak? Setelah dibukakan ternyata begitu kiai kerumongkan bahwa di akhirat ayat jembatan Shiratal Mustaqim manis mana dengi? Ngadengi nasak itu gitu. Mantakan kurang nyerangkan kawan tunggal, lamun ngaji lo bagin yes. Demo. Ya Allah, ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah. Cek malaikat pendagang jembatan kulantaran ia sesuai antrian anjeun wayahna mau tidak mau tetep kudu nyebrang ka jembatan. Pokoknya anu dimaksud jembatan dina Al-Qur'an ieu buktina. Kunaon bu? Pasti rada kula. Nu edang ge eling heula. Nyebrang sakieu jauhna nyebrang sakieu kieu atuh geus teu kudu nyebrang rada mah jadinya. Kula rek nanya ka anjeun wahai malaikat, ieu neraka panas teu? Panas. Maneh deui ka sukan dia. Embo, kula ge embo. Pikir mah. Kunaon kula dipaksa kita nyebrang anjeun mun nyebrang? Lamun kieu mah kula. Boleh kula sanggup nyebrang urang pecekel-cekel. Selamat hiji, selamat kalian, cilaka seiji, cilaka kawin. Itu adil. Dia mah bisa ditahan, bang. Ditahan. Ayo, kita nyebrang-nyebrang. Jangan begitu dong. Itu egois namanya. Ya Allah ya Rabbi, cek malaikat kie, ulama malaikat ditugaskeun ku Gusti Allah hanya nungguan di dia. Temenang nyebrang, temenang ka ditu. Pokona mah tugas ulama ngukur sakieu-kieuna. Cek jelema tersebut endek tugas, endek lain tetap. Kula mah hayang pangbuktikeun. Yuk urang nyebrang kabehan teh. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah, terpacekcokan pacekcokan antara manehna jeung malaikat, jeung malaikat tidak nyebrang jeung rambung. Cek malaikat tidak nyebrang, cek mana sanggup nyebrang asal diantar ku malaikat. Datanglah kanjeng Nabi orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi aya naon ieu? Ieu tuan malaikat, cekan malaikat ieu tuan Rasul aya hiji hamba. Kita nyebrang teu daun nyebrang jeung nyana nuntut ieu jembatan bahwa ieu pos kieu jembatan. Di mana sia bungkal. Ngaran Sapri. Thank you.
Manih umat sahaya oleh ia umat hiji jelma anu panggul ya mulia mehnya eta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matakan pula wani ih ngomong ke malaikat karena pula jadi umat-umat jelma anu panggul ya. Andai kata kula lain jadi umat nanahna mual wani kula ngomong ke malaikat karena kula boga Nabi nu pamulyana kula wani ngomong ke malaikat. Malaikat tungkul. Dan juga naon ge ribut-ribut. Malaikat kula titah nyabrang saking jembatan leutikna. Masya Allah, kabarak Allah aja lembek kirim-kirim. Jangan Nabi anjin butuh syafaat, butuh pitulung. Ulah ngomong-ngomong pitulung di makam. Nu bisa nulungan di akhirat mah Nabi Muhammad doang. Mulai lawan bisa. Kau mau jembatan sakila tiga mah, mau Nabi Muhammad barat bisa dulu kan kau sihir. Ah, yang ini, hari itu, jelas sih ngobrol. Nah itu tunggu di toilet, jalan mana tersebut? Tua toilet, hampir puyeng ini. Malah kan anjing nyaho isa anu di repot nyaho ieu mah jelema bangsa anjing teh lain bangsa malaikat lain bangsa anjing ieu jelema keneh nama kendaraan ieu atuh teh nyaho jangan kenalan cek malaikat ieu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nah bu tapi sampai ah didengar wahai hamba apakah benar anjin adalah rasul ngaran Muhammad bin Abdullah mohon kita ada di ngomong izin kulaya ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakum Allah nah ayinah kulari ngomong ke anjin so minta pitulung minta bantuan ke kula hayang naon lamun masalah nyebrang jembatan sakila ieu urusan leutik tinggal ngomong pitulungan ku kula ngan kula rek nanya ka anjeun nu lain mah eueuh nu wani nanya ka malaikat wani keneh ngegebrus daripada ngol ka diomong ka malaikat kok anjeun wani ngomong ka malaikat ieu nebog amal naon cek manihna ulah ieu surat jalan neraka ditimbang amal kula loba keneh kakenca hanya hiji harapan adalah kitab kula tapi kecekan jeung Nabi lamun geus dilebah di polis ka neraka moal wani ngomong jeung malaikat kok anjeun wani ngomong di malaikat kula mungkin boga hiji amal asal tipe-ting muda cek anjing Nabi luar biasa kalau sholat merek gitu jadi kula mah budang doa maju maju atau lama nanya SSD lama daya HS bagi dong hobi sholat gitu kalau anjing udang itu kie kalau pernah ngadengnya di kiai di Quran kiai di hadis sok sing rajinkan udang tipe-tipe rajinkan udang tipe-tipe kiai ngadina sakitu doang rajinkan udang tipe-tipe maka kula didawangkan asal penting kula mah saku maha tuntuna udang masalah jalan saku jalan sholat hudang pokoknya kalau hudang
deket betul pas deh. Haji ini sih kuat main. Kasihnya berkumpul. Kanjeng Nabi ngomong sama Alikat. Alikat, wajah nafang antri gini sama nyebrang kayu. Tuh kan, cakulannya dari naon. Akhirnya diseberangkan ku malaikat pan ala akafil malaikat jelaman hudang tipeting bakal diseberangkan ku malaikat. Tapi di pertengahan malaikat ngomong kula nantikan datang ke bodoh diantarkan ku kula menghanjin hudang tipeting raju ibadah kau pengantaran anjir hudang doang ke ibadah diantar kena dapat kali doang kira-kira aing man ganti itu kena daripada di dia mah ini lebah tanyakan ya Allah ya Rabbi mana yang ngomong takkan ke Rasul kan lupa ya Rasul ya Rasulullah ya Rasulullah kulah waktu di alam dunia Taledo, kula di alam dunia kurang ibadah tipeting hudang mah hudang ternyata kosnya tapi kula ngayakinkin saya yakin-yakinah tak omongan ayun bahwa hudang tipeting tiap mata ada ketika katusnya Allah subhanahu wa ta'ala rek ibadah atau hantar dalam hudang tipeting maka bakal deket katusnya Allah subhanahu wa ta'ala kula percaya terasur cekangin rasul mereka terasur. Yalah hadirin jamaah rahimakumullah, ternyata penting jasa urang dalam sabeting ngaluangkeun waktu hudang sakeudeung mah. Imam Ghazali ngomongkeun belajarlah urang hudang tipeting. Carana beker tempelkeun na jeung. Kuring kuring Ali wafat, Syekh Ali wafat umur 5 tahun nyenenggis didatangkan ku Kanjeng Nabi. Umur 12 tahun deui didatangkan ku Kanjeng Nabi. Naon pesenna ka Kanjeng Nabi? Ngomong ki ka Ali wafat, "Li, wayah nya hudang dipeuti. Wayah na hudang dipeuti." Mantakan cek ulama nu untung menjelaman buka penyakit pulang sebabnya nanti bertinggi baik hudang baik mudah-mudahan dari hudang buka penyakit pulang nah ini bilangin hadirin jamaah rahimakumullah kumaha eta jelema datanglah ke ujung jembatan datang ke ujung jembatan mainan mesrul sasa dalam sorgan itu malaikat ribuan bisa benar bangun tengok topi sorgan ditanya lah kumanenya marhaban ya ahli marhaban sorgan muka kena itu emangnya bubur ayanan gitu yeah. Kula ndek asup ke sorga mana surat jalana dibaca ke malaikat Ridwan surat jalana min ahlinar ahlinar cek malaikat Ridwan anjen surat ahli neraka terbisa asup ke sorga iya ahli neraka cek malaikat cek mang sapri ulah sok memperhatikan surat surat mah bisa diatur bukti deh buktina pula geus bisa nyebrang jembatan Shiratal Mustaqim setiap tiap jelema jebrang bisa nyebrang jembatan Shiratal Mustaqim berarti ahli surga iya surat ulah diperhitungkan. Wah, mah, tidak gitu.
kabeh ahli surga ieu geus aya bawa surat ka masing-masing dina kitabna masing-masing min ahlil khair min ahlil jannah anjeun masadangkeun ieu min ahli sakowa min ahli nar ahli cilaka. Ah eta mah surat surat kusitu ulah diperhatikeun ulah dipertimbul perhitung pokona jelas ulah kuali geus bisa nyimpan jembatan silaturahmi muslim. Malaikat Ridwan ge bingung kok jelema kos dieu sanajan. Malaikat nunganterkeun pang dek balik deui ka poskona ditanya ku malaikat Ridwan. Ku anjeun aya di ieu. Pas nganterkeun eta tah. Capek. Saya diantar. Lain kita cek malaikat Ridwan ieu jelema nuntut asup ka surga sedangkeun tulisan neraka ulama teu bisa ngasup ka jelema ahli neraka di ka surga kagak teu bisa. Ulah beras lain ngomong mah. Di ujung itu aya Rasulullah. Ke datang ka riwayat asup. Asup. Bungusan di jerman kita sapi puyang. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Datanglah karinya pacekcok kanjeng malaikat Ridwan. Benar kata malaikat tersebut kanjeng Nabi datang deui. Aya naon ieu? Rasul di jerman aya kasur ka surga. Surah. Surga sudah ada kapernya. Mungkin di jerman kecilnya di mana? Lamun ahli neraka kapernya di neraka buka surga. Orang sebelum masuk surga kapernya sudah disiapkan. Iya kan ahli neraka pasti di jerman yang disiapkan. Kajian gula manis sedikit. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Coba kurang perhatikan man sholatil lail wa ahsana sholata akramahullahu ta'ala bitis'ati asyah lima bakal dibuktikan di dunia nu opat bakal dibuktikan di akhirat di antara nu opat nyebrang di jembatan shiratal mustaqim ala akafil malaikat bijak di bawah kujang-jang malaikat diasukkan ke surga tanpa ayah proses nanal. Bila hadirin jamaah rahimakumullah kanjeng Nabi sebelum Isra wal Mi'raj naon yang terjadi hudan tiba-tiba Allah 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 wal Isra Mi'raj kanjeng Nabi lamun tilak hudan tiba-tiba mantangan yo urang rutinkeun kabehna hudan tiba-tiba Allah lamun kaya biara dunia. Beres oh. Bagilah hadirin jamaah rahimakumullah belajarkan, belajarkan, belajarkan. Nol lima di dunia tidak terlalu penting karena urang bakal balik ke akhirat. Nol empat nol terpenting. Hiji kagangin Nabi jelema nu rajin hudang ti penting. Naot bakal dihudangkeun di jero kuburna diiringkan dengan iringan anu sangat luar biasa mewahna mungkin dihisab pakai hisaban arungan dilewatkan nanti jembatan siratal mustaqim makin jangjak malaikat diasupkan ke surga dengan cara anu sangat mudah. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah anu dicantumkan dalam peristiwa Isra Mi'raj Allah sampai wasiat ke kanjeng Nabi hudang tiba-tiba hudang tiba-tiba menghayang salamat menuju ke air. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah. Yuk urang kabehan berbelajar hudang tiba hudang tiba indah mudah-mudah mudah-mudah insyaallah insyaallah
tanya ke Kanjeng Nabi, Tuhan, kumaha lamun kula boga pamajikan terus, kula hudang dipetin terus, dihudangkan ku kula pamajikan. Udah. Terus ke Kanjeng Nabi, rek ibadah sih, rek sholat lagi. Hari kenapa? Biasa be. Bisa teh gitu lah udang gendoa. Dengan cekan yang nabi ngah udang ken pamajikan tipe-tipe. Atau biasa teh gitu. Anjing dek sholat, ente. Baca Quran, lain. Pas teh, ente. Dengan lah udang gena. Biasa teh. Oh, cekan yang nabi. Allah cekan. Asok. Asok. Urang salaki, urang teu penting ngajakeun banjang. Urang ka si banjang. Banget. Dah palal jeung. Asok. Ya Allah ya Rabbi. Tuhan kumaha lamun sawaliza? Kumaha maksudna teh Rasul? Kula keur hees teuang. Ah. Bareng-bareng lain. Hain pamajikan kula aja di dada kula. Kula gerhekes pamajikan naik ke dada kula. Kula sampai gudang, begitu gudang kena seri mereka kula. Kuma kaitan gitu. Dan Allah jangan. Maka kan ibu, penting praktek ke dia. Penting kurang salah gerhekes, ijat badan. Ya Allah ya Rabbi. Coba yang fadilah hudang tiba-tiba terkira-kira sampai ke hudang gendong. Hudang buka apa wajikan? Hudang. Enak, hudang gendong. Ajak kurang ngobrol seting. Hudang. Bawa apa semua siap? Hudang. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah wa minal laili fatahajjad bihi nafilal falaq. Dan tadi ayat menceritakan tentang tahajud ulah hese menjauhian tahajud no. Pertama awalan ulah biasakan hudang tipe-tipe itulah hadirin jamaah rahimakumullah isra mikraj ngelingan kaulah untuk bangun di malam hari biasakan hesna ulah di bawah jam 10 bulan 7 biasanya bentar jam 10 tentukan pengajikan makruh hees di bawah jam 10 pengajikan makruh hees di bawah jam kok itu besin salaki di masjid kini pulang di masjid kesinan jajahmu datang terima pemajikan senang tanah kita sekali lagi sebelum pulang hudang tipe-tipe asal memek sahur baik asal memek subuh baik pulang hudang tipe-tipe kemah iya mah hudang bawa yang sahur cukup sakit hudang wayah sahur ente sholat dahar doang minum bang dakwala rencana asuka sholat alhamdulillah rabbil alamin ilah anu dikemo kubara nabi bahulah ya Allah ya Rasul ya Allah umat anjin mababari amin ke sorga cakang jin nadulah lo ngomong karena umat ulama umur na para retek jasa kuhudang sakit kedua alhamdulillah ya Rabbil Alamin mantakan ia bakal berdesak-desakan di akhirat didominasi ukuran umat kanjeng Nabi di antara anuma dominasi sorga adalah kurang jungkel amin ya Rabbil Alamin dan ayah nutong umat walidin murid mampir dari neraka mudah-mudahan kami ya urang dihampura dosa ku Gusti Allah. Mudah-mudahan urang kabehan bisa ibadah ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang maot husnul khatimah. Sanggeus maot urang mudah-mudahan dihudangkeun di kuburna digampangkeun. Diiringna digampangkeun diasupkeun ka surga tanpa hisab meunang syafaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji deui jelema anu ngahirup hirup.
arahual minat hak menang syafaati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan nambah keyakinan karena peristiwa tersebut. Mudah-mudahan orang tersebut adalah kita-kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kabihatur hampura tina sabudaya kalapada besin aya kata-kata anu kurang berkenan di hati, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasna. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.